dekara os paramitra ring sebagian katil bulu genep dincak ke bagian katil bulu tujuh namun senemang jaya dongeng paramitra dongeng enteng pang beberangan aduh di nama sasuna paramitra di bahasa Sunda paramitra aduh seueur tetapi istilah-istilah bahasa Sunda insyaallah kumam ya didugikeun paramitra istilah-istilah bahasa Sunda. Aduh, pangna. Ayeuna Mang Jaya nuju ngadumikeun istilah bahasa Sunda dina urusan waktos gitu. Waktu cenah ceuk ieu teh kolot urang baheula tuh. Luar biasa para mitra, urang macan kudu bisa ye. Naon teh nyebutkeun waktu kitu teh ayeuna merele di naon teh di mimiti jam 1 tengah wengi nepi ka jam 1 tengah wengi deui. Waktu merele eta. 24 jam berenya para wargi atau ayat waktu 24 waktu para wargi itu disebutkan di bahasa Sunda gitu dah janten upami nyebut tengah peting teh teh jam kosong kosong gitu nya para mitra tengah peting teh teh artus nanti nuju jam 00 gitu kami ngagek share sakenik para mitra ka jam ya, jam 11 wengi eta cekolot sebutna teh keur inung peuting cenah yeuh barudak cenah geura sarare ka ditu lain ngarobrol wae geus tengah peuting hampir tengah peuting geus inung peuting cenah kitu inung peuting teh berarti jam 11 kitu nya para mitra sadaya dongeng atanapi waktu cek bahasa Sunda. Makanya ngakin dongengna ayeuna dodo jangan mental bangja dina bagian katil puluh tujuh wilujeng ngadang. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Dodoja Ngahontal Bagja. Ieu dongeng karangan Ahmad Afandi Asgar ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 37. Nalika urang paturai kamari, dongeng parantos dugi ka nalika Neng Hani ngiring besuknya ka Nyimas Titin. Mangga urang teras. Obrolan jadi telila sanggeus setengah jam, Dadan ngajakan balik ngarasa watir nenyo Nyimas Titin ti loba omong. Ari Neng Hani kawantu wanoja kota meni omhang pisan, sajroning keur ngobrol keneh Nyimas Titin mineng maling-maling nitenan tangtungan jeung rupa Neng Hani. Aneh hatena karasa rada ngentap. Ngan samemeh baralik juragan Haji Pangsiun, kaburu datang katingali bungah atuh ningali nu jadi anak geus aya nu ngabesukan teh. Para mitra barang datang saperti nutis sadar ngaleng Dadan nepakan takta kosim bari teu kendat nganuhunkeun. Ama teh Jang Dadan ngaturkeun sewu nuhun laksa ketika bingahan kana pitulung hidep syariatna hidep nu janten cukang lantaran si Imas ngawitan sehat sok sanaos juragan dokter teu acan tiasa dibantu langsung saurna teh saur juragan dokter ge atuh ama ge tetep bungah sok sanajan kitu. Dadan ukur imut tapi kosimah giak tumanya. Adab jeng lentong teriuk-riuk hate si ganu ngewa ka juragan Haji Pangsiun. Pemiparan tersehat mu boleh dicanak muli kemana atuh gan Haji? Hanya boleh diwantun wangsul ka lemur we jang kosim. Sumuhun atuh dah. Kanggo naon wangsul dika. Walar juragan Haji Pangsiun tekebat. Manehna seperti anu kaburu inget. Aya nu kudu dirusiahkeun. Nepi kanu jadi anak sehat sabihara bihari. Boh Dadan pon kitu Nyimas Titin teu boga rasa curiga naon-naon ari lantaran juragan Haji Pangsiun teu kebat nyaritana. Tetela Kosim dina hatena boga rasa curiga pangna juragan Haji Pangsiun boga maksud kitu. Aya kasang tukangan aya patula patali jeung kaayaan rumah tangga Nyimas Titin. Tapi sajroning besuk keneh mah ku Kosim teu dipikiran. Kakarasa geus araya di imah sabot Dadan ucul-ucul Kosim nemrakeun kaheran jeung kacurigaanan. Bari ngalieu ka Dadan poko Kosim ngomong. Dan, ayeuna Kang Balaka euy. Heran jeung curiga basa si Bosongot nyebutkeun rek mawa Nyimas Titin bali ka lemur. Meureun maksudna moal dibawa ka bali ka imah si salah imah salakina euy. Pokna teu eulum-eulum bari geus nyebut si Bosongot teh.
Padahal basa keur adu hareupan keneh mah ka juragan Haji Pangsiun teh nya adabnya lentong, nemongkeun rasa ajrihna. Dadah nuker ucul-ucul ngalieukeula ka Kosim, pok tumanya sanajan katemong teu pati daria. Heran ku naon Kang? Da ceuk abdi mah pangna teu kabatlan teran sedih meureunnya. Oh, ku Akang ge kaharti ari sedihna mah. Saorana anak gering mangkaningan hiji-hijina deui. Sieun ari teu kapuluk mah, tapi pikir ku maneh dan. Naon margalantaranana? Betrek dibawa ka lembur, apan ka dua kudu naon dibawa ka imah salakina leun? Nya sidan titirah meureun Kang. Ah, titirah ngadon kanjeuh atuh. Ceuk Kosim rada jeba-jebi. Dadana teu pelantaran ngarasa heran kapilanceuk siga nu hayang ngajejeleh. Tapi samemeh ngomong Kosim nembrakeun naon rupa nu harita kapikir. Akang mah curiga. Cenah Akang teh curiganya? Nya curiga. Curiga kumaha? Leo, Akang mah curiga sabenerna antara si Bosongot jeung minantuna keur pacogregan. Cek mane apan si Bosongot teh? Menireueuc pisan boga minantu berat beunghar. Tapi basa tadi ngobrol sidik pisan ngewa ka minantuna. Lain ngewa meureun Kang. Juragan Haji mah benu peda salaki Nyimas Titin teu besuk-besuk, cek es dadan es tuning teu boga pikiran goreng. Kosim siga biasa lamun ngobrol ka hayangna kudu nepi ka padungdengan. Harita geges rek ngomong deui lamun dadan teu kaburung ngaleos. Antukna Kosim ukur ngahuleng sorangan ngira-ngira naon nu kajadian antara juragan Haji Pangsiun jeung minantuna. Beurang geus kaganti ku peuting dua nonoman anu beurangna ngabesuk ka rumah sakit teu boga rasa curiga. Rada anggang ti imah kontrakan aya opatang tungan lalaki. Tita tadi gawena ngawaskeun bae. Nu saurang sidik somad, saurang deui tayalian nu disebut si John. Jeung nu duaan babaturan si John, saurang meunang pancen ti Raden Saca pikeun ngakalakeun dadan. Somad tutunyuk ka palebah imah kontrakan dadan jeung Kosim ngabejaan si John, yen nu kudu jadi sasaran caricingna teh di imah eta. John, si dadan teh cicingna di imah eta tah, tutu-tutu. Kumarik di jorag wae. Tah anjakal euy. Teu kapanggih jeung beurang keneh euy, Mad. Cacak lamun basa keur di tiangan ka panggih ayeuna mah. Moal lagi saya di rumah sakit euy. Tapi lamun perlu urang juraga imana euy. Hayulah. Cek si John bari ngalengkah ningalkeun mobil boga maksud ngajorag dadan. Tapi baturna nu saurang buru-buru ngahulag si John bari dicekelan leungeuna. Ulah John, lamun di juraga imana urang bisa atuh ngarepuk. Pada ngarepuk di lemah sakampung euy. Asup kana bubu atuh. Salah mane malah. Uguh teuing. Saurang deui unggeuk nyaluyuan samalah milu ngapelingan. Bener euy saya sapamadegan jeung Bakri euy. Ulah dijorag lantaran gede bahayana. Keun aya nama geus nyaho, sugan isuk ka panggih di jalan. Atawa urang pegat lamun manehna balik ti pagawean. Si John ngahuleng mikiran. Omongan babaturan anu nuduaan. Kapikir memang gede bahayana lamun ngadonyeun kaributan di kampung eta. Antukna ngomong ka Somad. Nya ketang euy. Lamun dipikir gede bahayana euy lamun urang ngajorag ka imahna. Aya kene isukan lah. Geus urang pargat we lamun balik ti pagaweanna. Kitu nyabatnya. Pokna bari ngalieu ka ditete ka Somad. Sanajan ari kahayang maharita dadan teh dijorag ka imah kontrakanana. Kapikir gede bahayana lamun katangen ku urang dinya. Antukna Somad oge nyaluyuan sidik ngarasa handeul. Kangewa ka dadan teu bisa buru-buru ditamplokeun. Somad unggeuk bari kadenge gegerendengan. Nyeukeur kuring mah kumaha deuna we John ari matak bahaya mah isukan ge teu nanaon dipegat lamun si dadan balik ti pagaweanna yeuh atuh hayang urang baralik keur nanaon ngadon caricing we di dieu barina ge pokna bari geus rek malikeun awak maksudna asup deui kana mobil tarik ning cilaka keur dadan bet kaparengan aya beulieun ka warung jerut turun ti imah leumpang teu boga rasa curiga aya opat urang lalaki boga maksud ngakalakeun. Barangku Somad katingali anu turun tayalian dadan, katemong atoh buru-buru ngabejaan si John jeung babaturanana. John, kabeneran si dadan turun tuh? Tuh, samalah si genu ka dieu tuh. Urang raponan ieu malah tuman. Si John neuteup dadan anu keur leumpang, nuju ka sisi jalan, serengeh si John nyerengeh siga ngangap enteng. Lantaran katenyo, ni dia tangtunganana, awak dadan kawilang leutik pok ngomong ka babaturanana. Sugan saya nu kudu diwara teh janggung badag pikasieuneun. Geuning keuyeup apu atuh ieu mah. Budak kamari sore diteungeul dikiprat ge lah moal teu alah. Irungna bakal pindah kana punuk atuh. Ngadenge si John tak kabur Somad mepelingan. Ni ulah dia ngapenteng John. Sakanyong kuring mah
Sanajan awak naletik si Dadan boga kabisa, kungsi kasaksian kukuring, mana nang elehkeun lawan anu jangku gede. Seren geun ka si Jon atuh euy. Nu kieu mah enteng. Bila kadaran yang hareupan jelema segede kitu, asa teu kudu diraponan ku saya sorangan geus sanggup lah. Cek si Jon, bari nyingkilkeun leungeun baju. Lempang lantaran ngahaja rek megat Dadan, anu can boga curiga aya bancang pakewuh keur ngancam. Kakara barang geus deket Dadan katemong curiga nenyo aya tilu urang lalaki sidik keur ngadaragoan. Ari somad lantaran manehna wawuh ka Dadan, teu wani nemongkeun beungeut buru-buru nyalingker ka gigireun mobil. Keun siah kangewa kajajakan nu dianggap ngarebut perhatian Nyi Mas Titin harita bakal lubar. Ningali si Jon jeung babaturan malencrong Dadan jadi ngarandeg. Nyidik-nyidik bisi wawuh atawa aya jelema nu rek tumanya. Tapi kawantu jeung si Jon anyar pinanggih Dadan eces teu wabuheun. Geus leumpang rek ngaliwatan si Jon kaburu kadenge si Jon nitah manehna eureun. Eureun Bung. Pokna bari megatan jalan, lengkah Dadan jadi ngarandeg tuluy melong di barung neuneun kacurigaan. Dadan ngarasa yakin sanggeus diinget-inget teu wawuh kanu megatan jalan pok tumanya. Sanjeun teh make nitah kuring eureun. Mentong hayang nyaho sia. Pokona mah sia kudu diwara ku aing. Ke Bung bising salah Bung. Kuring mah jeung anjeun teh asa kakara panggih. Nah, bagi Bung pasud kitu. Naon kasalahan kuring teh? Pian aku teu sadar sia. Maneh ngagoda pamajikan batur? Kuring. Iraha kuring ngagoda pamajikan batur? Rarasaan tongang lah sia geus loba saksi deuleu. Maneh ngagoda awewe boga salaki. Numantak sia kudu diwara ku aing. Cek si Jon tuluy mere isarah ka babaturanana. Srog harita ngadeukeutan Dadan, anu buru-buru mundur lantaran yakin manehna rek pada ngaraponan. Sakilat si Jon nonyok iga burung Dadan, tapi ku Dadan kakilin. Kakilin keneh orok kaya manehna teu boga maksud ngalawan, Dadan tuluy unur-unuran sigarek lumpat. Kolebat peureup si Jon ngala kana cuka ing irung. Lep Dadan ngelok, siup peureup babaturan si Jon datang. Dadan rek miceun peureup nu bangbaraan kawan tumundu. Munur bari keur dina kaayaan rada poek. Suku titajong kana batu bari munur Dadan rada ngajarijing. Ningali aya lolongkrang si Jon narajang deui harita mah suku meta. Najong kekemplong Dadan eta jajaka reuwaseun rikat ngalengkah ka kenca bari nepak suku si Jon. Kolebat, hiu plos. Si Jon beuki nafsu bari ngarewet ka babaturanana kadenge marentah. Bantuan wae, lain antaranya wae sia, bakri maju wae. Pokna tuluy nyebrut narajang ka Dadan nu karek ajeg. Coreurat peureup bakri ngala kana beungeut Dadan, teu nyangka eta jajaka meni rancingeus. Peureupna ngabulasin samala awak rada nyolonton. Cacak lamun ku Dadan ditemprang mah geus moal henteu, bakri nu pangawakan jangkung badag bakal ngajurah roh labuh. Tapi kawan tu teu boga maksud diributan, Dadan tuluy mundur. Bari taki-taki rek lumpat balik deui ka imah kontrakan samalah ngarep-ngarep Kosim turun. Si Jon teu mere lolongkrang gabrug ngarontok Dadan tuluy nitah babaturanana milu ngaraponan. Cekladeungna we, ulah sina lumpat urang luluh tumaan lah. Pokna. Bari nonyok gado Dadan nepi ka ngadang heungap. Siu bakri neungeut cedak ngahakan kana puhu ceuli Dadan. Langku Dadan karasa-karasa lieur mangkaning dipino ku babaturan si Jon nu saurang. Siu ceku. Dadan para mitra sadaya nyepi ka ngagorowok lantaran ngararasakeun tarikna paneungeul anu ngahanca kana careham. Ngadenge Dadan ngagorowok sobat aduk keur ngawaskeun ti tukangeun mobil rada reuwaseun. Mana komo barang ti imah kontrakan katenyo Kosim turun, tuluy lumpat muru ka palebah dinya, teu lawa pikir deingan perebat we sobat bah lumpat. Kawan tukung sinyaksian, tangtungan eta jajaka boga kabisa nu teu beunang disapirakeun. Ningali kaayaan Kosim turun, si Jon matenya hun. Kosim teh budak tukang gelut para wargi. Geus katotol Kosim mah tukang gelut ti keur lelembut. Tukang pasea ti bubudak sanggeus yakin Dadan teu wala kaya tuluy ngalieu ka babaturanana pok ngomong. Curuk nuduhkeun ka palebah Kosim nu geus rek anyog ka dinya. Tanyo euy, babaturan ieu mang keluk datang urang sakalian warah tuman lah. Inget lapor ka bos nu kudu sarua euy. Yen urang geus ngalaksanakeun pancen lain ukur ngaluluh ngaran si Dadan kitu nya. Pokna tuluy ngalengkah mapag Kosim. Barang srog aduh hareupan Kosim kaget. Nenyo Dadan ngudupung tapi manina sadar. Samemeh nulungan Dadan kudu nyang hareupan tiru urang ralaki anu ngaraponan. Tetep seket lir bijil silalatu bakating ku nafsu.
Kosim ngahaja tumanya heula malar eces kumaha urusanana. Saha imarane ha? Naon dosa adi kuring nepi kepada nanasa? Sok eceskeun bisi nu ngaran si Kosim ngamuk eh. Ana cacak cakakak si John sirinya kakak buru-buru nembalan. Si laing teh anak buah tukang ngamain barongsai gitu. Atawa pemain kuda rengong kerek ngamuk segala. Sia kuda lumping meureun can di paraban beling meureunnya. Sia kalangnya campah. Kudu dibuktikan. Kosim singkil tapi si John angerengap enteng. Sakilat suku Kosim meta nu diala palebaha palangkakan si John anu nangtung pang deketna. Kolewap siuk cedak. Si John tului molotot berin buru-buru nungkup calana palebah palangkakan. Puguh atu para mitra cengcelengan benang pisan tului mulan bari sumengir. Ngarasakeun aya nu nerekel kana punuk di barung angin ngadak-ngadak karasa seueul. Bakri jeung nusa urang deui sakedapan anggur papelong-pelong siga ngarasa heran. Tapi barang inget si John tului molotot curelat Bakri narajang. Peureup nyeleber ngala kana beungeut Kosim. Ningali nu jangkung begang narajang Kosim kalah nyerenge. Sen suku kencana diisedkeun salengka. Rengkenek leungeun meta pasang jurus. Bakri rada ngaranegu Kosim teu dibere lolongkrang. Sakilat leungeun katuhu meta. Atuh para mitra saya asup pisan kana hulu angin Bakri nu ngaraneg siga asa-asa. Solontod Bakri nyolontod. Di papag gupereup Kosim anu meunangna ngabuleud-buleud teu mangapulia awak Bakri nepi ka ngajengkang labuh nangkarak pengkang. Nenyo si Jeron jeung Bakri kasora nu saurang deui teu babi budeui. Buru-buru malikeun awak perbet lumpat di paparatit sugan rek maju. Poho kana mobil, poho kana naon-naon bakat tingku siun. Nenyo Kosim tului hut-het sorangan siga jago kungpu keur demonstrasi. Sanggeus anu saurang kabur Kosim buru-buru nyamperkeun ka dadan. Geus bisa eunang tungpok tumanya nemongkeun karisi lantaran tadi ngadenge dadan nepi ka ngagorowo. Teu tatupar dadan? Lumayan Kang, lah. Untung Akang kabur datang, lamun leuir mah bae. Papanggih jeung abdi teh lah. Moal papanggih deui. Lamun geus aya di rumah sakit paling oge. Tema dadan ngahaja muang hat maksakeun seuri malar Kosim teu hariwang teuing. Plong hate Kosim harita teh molongpong ngemplong. Aye geus karuhan dadan teu nepi ka tatuparna. Sanajan sareretan katenyo beungeut dadan rada bengep. Hal balas kahakan ku paneungeul. Geus kitu mah Kosim ngalieu ka si John srog disampeurkeun. Teu tatapa siri deui ngan kerewak we. Kerah baju si John dijewang tuluy disodoran peureup. Nepi ka adak kana cukang irung si John pok ditanya. Aya ngasaan cimat dewek sia ye? Hah, ya ye. Moal diowalkeun ku dewek atuh. Pokna bari ngajungjungkeun peureup si gereknya geus dipake neungeul. Si John peureum bari murungkut samalah leungeun rangah. Bari ampun. Ulah neungeul kuring. Rumah saya kuring atas sasar. Nah, atuh sia nyaho atas sasar. Nyaho atah keneh lain sina asa keula sia bedul. Kurang ajar siga teu nyaho sia. Kejo ge deuleu atah keneh mah. Batan ngeunah kalau matak jadi cacing kermieun. Gigih ngaranna sia. Cek Kosim. Cacak beungeut rada barengep. Barang ngadenge omongan Kosim dadan teu kuat nahan piseurieun. Nyerenge sorangan sajroning nangtung teh ngan barang nenyo Kosim siga nyarek neungeul si John. Buru-buru dihalangan. Ulah-ulah Kangkang, ulah Kang. Keun wae tong ditanasal. Lagi sementara dihampura mah lesotkeun angguran. Kosim nepi ka Malik sidik heraneun kana kajembaran hate kapi adina. Cacak tadi pada ngaraponan oge. Tarang kerung harita teh para mitra budina. Nemongkeun rasa teu panuju. Kosim pok tumanya. Ai maneh sadar, dadan. Kalah ngahalangan geuning. Bener ieu jelema ku Akang kudu dilesotkeun? Nya, Kang Kosim lesotkeun we lah. Keurna nahaon atuh bari naoge? Make ditanasa asal tanyakeun we. Naon kitu dasa kuring? Asa teu gugur teu angin. Daratang ukurek nanasa. Tema dadan anger nemongkeun kajembaran hate. Sanajan teu panuju tetela Kosim ngelehan maneh. Si John dilesotkeun bari anger diteuteup nepi ka jelema anu resep. Metakeun kadugalan teh pada kekeureuceuman, siga nu eraeun geus kitu poh Kosim tumanya. Ayeuna jawab ku si laing sing bener, bisi ku dewek nya diluluh. Saha ngarasia? Si John danga. Tapi ukur sakeudeung buru-buru tungkul. Sidik teu wani lila-lila pateuteup jeung Kosim hatena ngadak-ngadak seber. Nenyo sorot panon Kosim siga nu tuluy tembus kana jajantungna. Nenyo si John kalah katungku, srog Kosim ngalengka.
si ganurek nanasa atau si John meningorejat. Bari buru-buru nembalan lantaran sewak, lamun cik maning ditengel deh kumaha nyerina tengelan Kosim. Atu puguh di barat ditengel ku besi. Ningali si John kalah tungkul, Kosim ngalengkah si ganurek nanasa. Si John ngorejat bari buru-buru nembal. Luh, kuring teh John, pok nakalawan daria. Sah, Kosim bedas. John, kitu nu nyarbut mah. Tema si John tewani dang. Hari ngaran asli sia, cek Kosim ciga curiga. Onyon suranyon, tema si John jujur. Cak kakak Kosim sirinya kakak pok ngomong. Hebat, oi. Geus jadi urang kota, oi. Ngaran onyon jadi rubah jadi John. Dimana asal sia? Di murucung kedang, bohan garut. Ya gening, seru ajeng dewek sia, oi. Cing atu silaing ngetong sok balaga si ajeng babakuna ular sep ngakalakeun batur bedul si onyon. Ya, oyon sianya lain onyon oyon sia temerenya. Oyon surayon tea. Di dewek teh naon dosana si oyon nepi ka pada nanasa. Kaharti ayeuna mah pasti silaing dititah ku hiji jelmanya. Ayeuna pok bejakeun dititah ku saha silaing ha? Pok ngomong sia. Cek Kosim bari ngasongkeun peureup kana beungeut si John. Nu geus balaka ngaran asli nama oyon surayon. Mimiti si John katemong asa-asa jeung si ganusieun. Nyasieun ku Raden Saca lamun manehna betus, nyasieun ku Kosim nu satuluyna ngasong-asong peureup kana beungeutna. Tapi antukna baraba teh ku si John dibejakeun yen manehna wani nandasa dadan lantaran meunang parentah ti Raden Saca. Kuring mah dititah dunungan we bingung tuda. Ari teu dilaksanakeun kuring bakal dicarekan, nu mata kapaksa dilaksanakeun. Barang ngadenge omongan si John, dadan boga curiga yen kajadian harita aya patula patali jeung kajadian nu geus kaliwat basa manehna jeung Kosim dipegat ku lalaki jangkung gede nu ngaran Jaja. Tegwe boga kayakinan si John teh usung esang Raden Saca. Bari neuteup si John anu keur tungkul pok dadan tumanya. Sampean dititah ku Raden Saca leng? Si John ngabedeb siga nu ngadak-ngadak pego. Sor Kosim nyodorkeun peureup kana beungeutna. Samalah ngahaja diadakeun kana cukang irung si John. Nepi ka eta lalaki peureum, hao Kosim tumanya. Bener sia dititah ku si Saca, ha? Ngomong sia. Bener, kapaksa si John balaka. Pantes sia. Teu puguh ngakalekeun adi dewek. Si horeng sia usung esang si Sacanya. Ayeuna bejakeun ka dewek ieu, di mana si Saca imahna? Hah? Ngajadongna deui sia. Cek Kosim menigariha. Daek teu daek kapaksa. Bakatingku sieun si John mere alamat Raden Saca kitu ge bari ngalieukeula ka babaturanana. Nu diuk gigireun manehna bari mencetan sirah balas kahakan ku peureup Kosim. Sanggeus meunang alamat sanajan nafsuna can laler. Lantaran dadan ngahulag Kosim teu bisa majar kumaha si John jeung babaturanana nu saurang diantep sina arinit. Samalah tuluy diarawaskeun basa mobil nu ngajugrug ningalkeun eta tempat. Hanya kadadan jeung Kosim parohoeun tukung sinanyakeun saha nu nuduhkeun imah kontrakanana nepi ka nyarahoeun alamatna. Dadan jadi teu tulus ka jalan arasup deui sanggeus ngarasa yakin. Si John jeung babaturanana geus moa daraekeun ngajorag. Untung tatangga-tatangga sabudreun imah kontrakan eueuh nu nyarahoeun kana kajadian tadi. Isukna hate Kosim ngarakacak nenyo beungeut dadan rada bengep. Bisa gigireun ti eta weleh ngarasa heran cacak ditanda sabatur tapi teu boga hayang niat malas. Bari nelek-nelek dadan Kosim tumanya. Kunaon ari maneh dadan? Heueuh. Make ngahalangan akang ngalulusi oyon. Maneh mah siga lalaki leumpeuh yuni geuning. Ih, kalakuan teh. Ah, keur naon tu dakang make kudu diributan. Bener ari ceuk nafsu mah abdi ge hayang ngulangkeun ka nyeri tapi dipikir-pikir deui. Si John teu salah-salah teuing. Teu salah teuing kumaha ari maneh dadan? Jelema samodel kitu dianggap teu salah? Geus bukti nanasa diri maneh. Hayu kumaneh dianggap teu salahnya? Si John mah kur ngalaksanakeun panitah, Bakang. Panitah batur ceuk pamadegan abdi mah. Nu bener-bener salah mah jelema nu nitahna nya Raden Saca meureun. Bet jadi hayang seuri antukna ya Kang mah. Eta maneh jadi boga pamadegan samodel kitu. Yeuh, dadan padahal ari ceuk Akang mah nu nitah jeung nu dititah sarua salahna. Satalen tilu baru ngalana teteh. Ceuk Kosim nembrakeun pamadeganana. Tapi ku dadan teu dipalire nu antukna mah Kosim ukur bebeja yen manehna rek datang ka alamat Raden Saca nu tadi disebutkeun ku si John. Heug, sanajan keur Akang teu sapamadegan ngantep eta mangkluk, teu narima ganjaranana. Urusan jeung si Oyon dianggap rengse. Dadan, tapi ti ayeuna ka hareup
rek dibejakin ka mane. Mane satuju atau henteu satuju, akang rek ngadatangan alamat nu dibikeun. Hayang aduh hareupan we jeung nu ngaran si Saca euy. Tuman lah, pokna siga teu watireun nenyo dadan ngeluk tungkul. Ulah Kang Kosim, ulah. Keur naon bari nage Kang Kosim? Dadan ngahuleg. Itu mane? Kunaon ari mane Dadan? Narek diantep si Saca tuluy ngararahan, ngarah-ngarah ka mane? Teu kapikir ku mane pangna akang hayang aduh hareupan. Keur kasalametan diri mane ieu teh? Amuing, amuing, nah geuning anak Pak Sasmita teh jadi kieu. Ari geus jadi urang kota bet ngeplek jawer ngandang jarjang miuni hayam kabiri. Heh, aing mah Cik Kosim siga hayang mudalkeun kakeuheulna. Para mitra sadaya, Dadan nepi ka ngahuleng barang ngadenge omongan kapilancekna, kumanehna ge lain teu kapikir. Lamun Raden Saca teu buru-buru didatangan diajak ngarengsekeun urusan, teu mustahil bakal tuluy ka papanyangan, tuluy ngarah-ngarah bae. Tapi hate leutikna nyarek lamun kudu riributan jeung salak jeung lalaki. Tina apa salah awewe? Harita teh para mitra, anu kungsi deukeut layeut jeung batina. Nyaeta manehna bakal ribut meureun jeung awewe nu kungsi layeut jeung manehna. Janji pasini geusan hirup babarengan ngambah hasagaraning kahirupan. Mun manehna ribut jeung Raden Saca geus tangtu ribut jeung pamajikanana nu katelah Nyimas Titin. Ieu nu dicegah ku Dadan. Orok kaya Kosim nyepageuh nyekel pamadegan yen kudu adeureupan jeung Raden Saca. Lamun Dadan teu hayang ngaranap pandi kajadian siga peuting tadi, pok ditamrakeun kalawan Daria. Oh, jadi lamun maneh embung ngaranapan kajadian samodaya tadi, ngan hiji carana Dadan, urang datangan si Saca, tanyakeun kumaha kahayangna. Ari maksud akang? Dadan tumanya. Heeh, hayang kumaha si Saca teh cenah? Hayang tuli memusuhan atawa urusan jeung maneh? Cukup nepi ka dieu. Geus lah, tong bingung bari noge. Urang datangan ka imahna meumpeung boga alamat ye. Lamun diengkehkeun mah bisi karisi akang si Saca nitah di jelema model si Oyon. Satalung kene lamun ukur nitah nanasa kumaha lamun nitah ngarogah halamane? Pancilaka nu mata ka inung urang bereskeun. Akang maksud ngadatangan teh ngadalak teh. Maksud keur ngabereskeun maksudna mah. Ya, aya abdi malah ayeuna mah tamaha Kang Kosim. Tamaha? Kelanaan maneh teh tamaha kumaha? Nya memang abdi nu salah meureun make daek tepung jeung Nyias Titin make daek jadi donor deh. Ih maneh tong boga pikiran kitu Dadan. Lantaran sanajan tepung apa lain kahayang maneh? Eta mah lain hayang ka maneh atuh. Atuh eta pedah jadi donor ceuk maneh sorangan. Jadi hiji kawajiban tulung tinulungan kepada jelema. Ih. Nah ayeuna make ngarasa kadung sagala, ngarasa dosa sagala. Yuk urang jorang Dadan, tuman lah jelema kitu mah. Cik Kosim siga geus teu sabar disagigireun embung malire ka Dadan anu keur mikir. Ngadenge Kosim geus pok dipok deui ngajorag, Dadan rada ngorejat neuteup Kosim pok tumanya. Ayeuna Kang? Ayeuna atuh ari kitu. Rek bulan hareup. Cik Kosim keuheuleun lantaran ari kahayangna mah Dadan anu ngajakan manehna ngajorag ka imah Raden Saca. Sanajan ari lelembutanna mah keukeuh nyarek, antukna Dadan nyaluyuan kana pangajak Kosim. Pikir ku eta jajakan ngajorag teh lain boga niat manyangkeun ka gorengan, malah sabalikna hayang ulah ka papanyangan ulah rembet ka male nepi ka aya parobahan anu teu dipalar. Urang bereskeun cenah nepi ka dinya, ulang ke aya gantar kakaitan aya satang cupaan. Barang geus jerut turun ti imah, hate Dadan ngagerentes. Nya ah, da aing mah teu boga niat goreng, samalah ari ka hayang mah Raden Saca teh ulah munek-munek wae. Tapi kumaha lamun melengkung bekas nyalahan ketang kumaha behna we geuning lah. Gilig niatna panceg hatena dibarung ku kayakinan boga niat nu hade. Dua anjeng Kosim Dadan ngajug-jug alamat nu dibikin ku si John. Heuleut saparapat jam dua urang jajaka geus kabiruyungan aduh hareupan jeung nu dimingsud. Waktosna saeuh.